Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah tepang deui jeung dewek lur. Macara gerlur. Syukur atuh ari cara ger maru. Eta nu dipikaharep ku dewek nya. Urang jeung peuting. Gitu. Alhamdulillah lur. Dina bulan-bulan ayeuna teu ngawilujengkeun oge nya. Alah selamat tahun baru 2024 nya, mudah-mudahan di tahun 2024 teh sing aya kaberkahan nya sing leuwih maju nya, sing aman leuwih aman, sing tambah suburnya negara urang teh 2024 sing mararaju mararajeng sing aman we tambah aman nya. Tahun 2023 malah atuh dina kasalahan tahun 2023 pikeun contoh ulah sampai kejadian dikaulangi deui nya. Itu lho. Alhamdulillah tahun 2024 ke tahun 2023 mah ado panjang lho. Karah ni loba awan nya teh kauruan tau sumhalodo atuh dengan hukum alam kemendah hese nya pasti usum halodo meureun garari nya, usum hujan meureun bararaseuh. Ampun jengnya. Alah sieu cenah ge hayang diajar eta nyekel wayang hari ngadalah mah bisa euy batulan ahlina. Alah alhamdulillah tapi dari diajar mah dileukeunannya segala macam ge dileukeunnan jadi leukeunnan mah bisa. Hobi utamakeun jeung karesep geus hobi lu resep lu we bisa meureun nya, tapi kudu dibiasakeun jadi biasakeun mah da anggar atuh ya Pak. Ngabedom we ta. Alah ampun lah. Alhamdulillah ayeuna terus hujan para patani mah barungah tadi tong boro patani dewek bege nu teu boga sawah. Alhamdulillah milu bunga kusabran naon lamun loba pare loba beas insyaallah beuneunan beas beuneunan cepat penting mahal dina kuloba ya gitu. Nyaeta nu mata kumaha teh eueuh jarang. Alhamdulillah petani ayeuna mah keur subur nya, loba nu pepelakan ayeuna mah. Melak pare mah melak jagung melak suuk wah subur we pokona da utamana mah anu pepelakan teh di musim hujan mah nyaeta nu sawah ada hujan. Wah ya ayeuna mah tah diparalakan deui kamari ge dewek ka sawah geus mulai atuh aya nu keur di garap keur dipacul terus naon deui teh keur dibajak sambut. Dan ayeuna mah dari sambut lain mundi traktor diterek. Alhamdulillah. Sadareuh deui hujan ayeuna mah dibalik lamun musim hujan para petani bunga nya nu diimat euy dipu di hujanan we mah pakaian teh bararaseuh teh garing. Alah ampun teh da kudu aya nu diuntungkeun
kudu aya oge nu dirugikeun ulah untung kabeh atuh untung kabeh mah bebarahar kabeh ande alam dunya mah dunya teh papasangan aya poek aya cang aya budak aya peuting aya awewe aya laki aya budak aya kolot pokoknya papasangan we dalam dunia mah nya amun teh seubeuh nya lapar nya ya hiburan lur lah tambah kesel nya aing menyen konten dari purur naon atuh nyen konten lah mudah-mudahan we wayana kikian teh lur bisa ngalobakeun tali silaturahmi duduluran atau nonton jangan lupa di subscribe ngalapang ide jeung dewek atuh enggak dewek tayang cepat langsung ka jeuleuh aya di subscribe mah like di share doakeun atuh lur channel teh asa monoton pisan lur da ieu channel teh konten dewek mah kararieu da naon kumaha teh da dewek mah konten da berhubungan jeung pagawean teh anjing upload anu desa masyarakat cara upload we dewek mah hitung-hitung dokumentasi joko dari ditenen dina komputer rapido atuh alah nya dari dina internet mah nyatu isuk pake tu butut yang bener bisa di download deui aduh ampun teh salam ke warga-warga orang desa nya sok sering di naon ngaranna teh didatangan ku dewek salam ke orang bundar ke warga-warga orang bundar warga desa Nusa Herang nya oge teh hilap warga desa Pajambon Pajambon loba jambu atuh bubuahan di dinya sayuran jeung mararaju usahan nya ade poe ka kampung kabehna diurusnya jeung segala macem kamonesan di dinya nya dibangun ku ayeuna program kampung kabeh teh nya cenah kita loba nu teu apal cenah naon nya kampung kabeh teh pikeun ngadukung ngarojong teh program desa sok terapkeun kampung kabeh sebagai wadahna di eusian Indonesia ku kedo di eusian ku program-program Hararaden waralus nya jadikeun kampung kabeh berbasis wisata alah ampun nya kudu kedan yang hadapan kampung kabeh mah ada program desa nya kampung kabeh mah kasebutna wadana wungkul ngan programna aya di kampung kabeh segala macemna pek terapkeun sing pararinter kaderna pokja-pogjana sing pararinter kareka cerdas wargana runtut sauyunan sing kompak nya wargana ngarararti kampungna baresi desa kasebut HDT alus nya wargana oge atuh cenah ge meureun deui desana alus beureun ada wargana dinya mah karompak berencit beureunan moal jauh ti dinya da desa teh deusian teh kumat ku jalma minggu satu atuh alah ampun teuing isian ku jalma pasti atuh nu dicatetna ke jalma masyarakatna wargana di mana dikunjungi jalma tamu atau saha ngalewat tadinya ningali tempatna bararesi nya tunu disebut teh meureun jalmana wargana di dinya gitu
para raga kana jaman teu rarajin di dieu mah cenah ge pakarangan teh bararesi teh jeung pakarangan teh bararesi teh loba pepelakan nu sayuran segala macam cenah ge ieu cenah ge mani resep ka dieu teh alus wagana di dieu mah apa mimpina kepala desa na eta meureun eta disebut teh kabeh itu kompak sing kompak segala macam ge lamun kompak mah bakal maju mun aing-aingan mah lila tuh cek sieuk mah cek aing sieuk mah cek aing geus dogdak we para siak we ayeuna teh itu sing raruntuh nya awan deui dah dalam dunya mudag-mudag we kahayang palanjong aja wah cukup segala terus kurang jeung kurang we bukan nama jalankeun aya sok nya nikmati hirup teh bebarengan sing runtut raut cauyunan tah gitu resep aing mah ka desa teu itu datang ka desa teh brag ke masyarakat isukan tuang beberes bebersih nya cukut-cukut anu ngajarembrung tuang di babat bersihan dimangpaatkeun pelakan sampe ruyuk resep daunna panen ruyuk dibagikeun aya nu dijual lain ngurus pakaianna masing-masing nya mangpaatkeun we lah anu kosong gitu di malahan kosong aja jembrung pinu kujukut kararan we gitu sok nya dimanfaatkeun aset negara itu dimanfaatkeun pelakan naon we di pelakan rek buah rek jambu nyangan bibitna eueuh bibitna da eueuh nyaon neangan neangan mah aya kemudian pelakan tanah negara dah daripada ngumbruk aja jembrung jukut jaran tepe kebar diungkeun sok dipelakan naon di dijabadamikeun diurus kebarengannya salain ngurus pakaya sorangan jadi tina pakaya sorangan meunang tina pakaya babarengan oge meunang itu wah ngomong mah gampang nya bot gampang ngomong mah nya tapi pagawean eta ge lamun dijalankeun mah bisa nu hese so teh dijalankeun ese jadi gawean ese alhamdulillah ayeuna ge susumujan pak kira paralakan kadinya ulah dipelakan ting aja jembrung jukut di bebenah ade nya itu musim hujan ade hati-hati musim hujan teh telah musim hujan berarti musim banjir penyakit demam berdarah leungit ade ieu wawadahan kira-kira ngagawean sing kacayan sing jadi bahan nyamuk Aedes aegypti naon teh timbun kira-kira kapake mah dikubur nya rantai nyarengkom cai kampura we da ieu mah da ngaranna manusia mah kudu sering elingkeun teh sering elingkeun mah bisa cari lah nya sok bae bayangkeun coba aya jalma igig lempang ke pinggir gawir ada penata ya jurang ngaranna manusana gen teu ciring eling ke diantep dijeulekeun we
gebrusiat na beureun kiamat teh ke lembang teh teu gebrus we akhirna teh gudubrak nya teh dielingkeun coba mun dielingkeun ane tah hareup teh logak marikir jalanna salamet beureun jelema teh alah ampun tingna nya buran lur lah maka sawe kumaha tuh ayeuna mah serba hese dari ngider we capek atuh da ningeu sabisa-bisa we dewek malah karukal aya nu nongton heug atuh nu teu nah lah tapi lakun nongton mah garonya tak kasih ieu posodan geus bat ka ditu bat ka dieu ieu nya daunna dijieun pidut payu pun nongton donya sieu teh talulungan cokrem gitu lah ampun deui nya sakitu lah nu penting masalah rehat we sadayana nya oyana bapak dewek kan bisa ngomong sieun atuh becuseun atuh ajar teh jajan naon pot jajan tuh di situ sudah bisa ngomong disebar ya sabar atuh pot diajar maneh teh sing bisa lamun bisa mah carita naon gitu aya bukuna dibaca nya madang we maneh teh cat teh nyarekan aing setepot daot teh mah pagawean padang kudu rokok ulin we aja tuh si kakak ngomong tah kepaing mau ngap dirobakeun we ulin jadinya mah dewe rame set konten dah nya tuh pot kemek diajar pot lah diajar atuh ulin bae lobat teh ulingkeun loba atuh ulin we sire wasina ulin mah tuh diajar itu wargi lah atuh nuhunnya salam baktos kasadayana mudah-mudahan sarehat sing daramang tarager rade milik cara ubalai nya panjang umur nya sing disalametkeun dunya akhiratnya ada pokoknya tadi subscribe, di like, komen, bukan nama naon atau diberi masukan dewek kudu kumaha gitu itu diberi masukan nya nuhun kan untuk subscribe oge untuk kararomen teh nuhun sadayana sakitu we ya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh geus ya cangkeul